muncul terus ka dia putrana aya Abah Agrat di dia Abah Hajino jeung sajabana Masya Allah indah luar biasa. Mudah-mudahan be urang kabawa ku kolot urang. Amin ya robbal alamin. Tuh lamun jelema kadenge ku jelema anu teu yakin kana urusan masalah karoma, teu yakin kana urusan masalah umpama mukjizat atawa maunah anu aya di para kiai, ketika diomongkeun pasti ngomongna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Puji urang panjatkeun kajat Allah Rabbul Izzati anu geus nyiptakeun ayana bermacam-macam alam. Aya alamul mulki, alam anu katingali ku kasat mata. Aya alamul malakut, alam para malaikat. Aya alam jabarut, alam rahasia ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya alam lahud, deui aya alam juriat atau alam arwah, aya alam rahim, aya alam dunia, aya alam barzah atau alam kubur. Salawat salam mudah-mudahan tercurah keharibaan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluarga, sahabat, tabiin, atba tabiin ila yaumil kiamah. Nu mulya para kiai, para asatiz, para tokoh masyarakat. Alhamdulillah sohibul bait, sohibul makan, sohibul tempat, Kiai Haji Andu, Kiai Oman, jeung kiai-kiai nu lainna termasuk Kiai RT Arif merangkapnya kiainya RT. Kiai kan loba julukana, aya kiai kana kitab, kana ngaji, aya kiai kana rangda. Asana ieu RT Arif mah Kiai Rangda asana. Mun ditanya didoyong aya sabaraha rangda nyahoeun nya nama. Geus bae ku urang dibere gelar berarti nya nama Ketua Rangda Sadoyong. Kumna hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan kumpul urang di dieu aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Urang dek nyaritakeun Isra jeung Mi'rajna Nabi urang sakicep
ti Mekah Masjid Haram datang ka Palestina Masjid Aqsa sakicep hiber kaluhur langit sakicep geus aya deui di tempat awal tuh sakicep berarti kan geus menjelajah berbagai alam ieu moal kaharti ku urang lamun urang teu dibere kayakinan 100%. Tapi urang alhamdulillah dibere yakin, alhamdulillah. Ye kieu be, ye mah geus ulah hese-hese. Jelema ye jelema aya anu kelasna kelas binatang, aya nu kelas setan, aya nu kelas malaikat. Tuh kira-kira RT Arif asupna ka kelas naon? Hah? Ih. Apa kana kelas binatang, apa kelas setan, apa kelas malaikat? Malaikat. Sorbe segala yang kelas malaikat. Di majelis taklim di wilayah Kampung Doyong ketika aya pengajian dipimpin ku ustad anu pengajian malam anu dipimpin ku ustad anu aya bejana kotok ilu ngaji embe milu ngaji aya tuh kan berarti kan kelas kotok, kelas embe, kelas kebo, kelas sapi nya nama tilok ngaji ka majelis taklim. Jelas? Tuh. Lamun aya di Doyong nu tilok ngaji ka majelis mana bae berarti kelasna kelas naon eta? Tuh, mulai kan. Mulai karasa. Biasana ngaji RT Arif teh ka majelis nu dipimpin ku Kiai Oman penting ieu teu ngaji berarti kerja di naon kerja di kotok tah di bada aya pengajian tilok milu ngararaji ieu teh naon bedana berarti jeung kotok ke jeung embe ari kotok mah pan bisa dipencit embe bisa dipanggang maka lamun aya pamuda nu tilok ngaji tewak pencit asana BAKB urang Doyong mulai kan ih ragap awak jaheuh horeng aing mah kelasna kelas hewan binatang adalah makhluk yang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala didesain, dicipta oleh Allah hina, moal ka sorga, moal ka neraka. Sehingga engke di alam akhirat binatang mah ku Allah Subhanahu wa taala kembali dijadikan tanah. Kuni turoba. Jadilah wahai para binatang menjadi tanah kembali. Tangke golongan kafirin teh melihat binatang dijadikan tanah. Mereka orang-orang kafir menginginkan jadi binatang daripada dikanarakakeun ya laitani kuntu turoba ya Allah deule embe cerkiih di sisi jalan aya eueuh nu ngisang embe mantas kiih ngisang aya eueuh mun aya pamuda di Doyong ngikiih di sisi jalan cer tengisang tewak pencit embe berarti waduh Kiai lain pamuda pun RT Arif ke kiih di sisi jalan atau pencit RT Arif ya Allah ya Rabbi
mulai sadar ulah nyalahkan sasaha ketika orang dihinakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Bongan orang memilih makhluk yang hina seperti binatang-binatang. Na'udzubillah min jalik. Masya Allah. Kotok jago isuk-isuk nyanapan ieu meutingna di luhur tatangkalan. Hudang tak turun isuk-isuk teh henteu mikiran sarapan, teu mikiran ngopi, teu mikiran ngaroko. Nyana masalah kotok danten main udag bae. Ayo biasa turun menyana mah udag beta. Teh kotok jago ka situ kan. Awas mantakan lamun aya urang doyong di dieu teu meunang aya Mbak Herang. Terus bae teu mikiran nu di imah. Ta eta rada semi kotok gitu. Asana rada loba ya. Ieu mah ieu nu dihareupeun kula rada beungeut kotok kabeh. Mantakan ulah aneh. Oh si eta boga pakaya ngan terus benggudag-gudag rangda bae pohoan kan nu di imah hina bakal si eta teh beunghar boga jabatan terus bengudag-ngudag jablay bae hina bakal atuh komo RT mah mbahna hina nya nama. Masya Allah. Mantakan yuk ketika orang kuari kumpul di dia nginget-nginget makhluk Allah anu paling mulia, makhluk Allah anu paling abdol, Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu mantak di Isra Mi'rajkeun ku Allah teh pohara luar biasa. Iyalah supaya urang nuturkeun cara baginda sebagai manusia malaikat nu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Atuh kos kelas RT Arif mah kelas binatang, kelas embe, kelas kotok, endek ngomongkeun naik ka luhur langit bau siapa lu. Ya Allah, komo lamun kelas setan. Na'udzubillah. Masya Allah. Ye setan mah setan wiridana nya nama main slot bae. Eta wiridan setan. Aya weh di dieu tukang main slot. Astagfirullahaladzim. Atuh ieu mah setan kabeh berarti. Setan aya setan lalakina, aya setan bikangna. Setan bikangna wiridana osok nyokotan Bang Emok bae. Ayo weh. Masya Allah. Atuh kumaha bapakna jadi setan, emakna jadi setan atau anakna genderuwo. Iya hese dek ngajadikeun generasi manusia nu sempurna, generasi manusia anu mulia, generasi manusia anu bener-bener dimuliakeun Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad karramna bani Adam. Allah ngamuliakeun manusia. Pertahankan sifat kemuliaan manusia ulah sampai terjerumus hina kos binatang, ulah sampai terjerumus cilaka kos setan. Na'udzubillah. Jelas jelas. Masya Allah. Asana ieu mah rombongan binatang jeung setan asana. Di bawah pimpinan RT Arif tuh generasi manusia teh supaya hebat ulah jadi generasi setan. Diajarkeun ku agama supaya dek hubungan nage hubungan supaya jadi manusia kadituna teh generasi anu bener-bener manusia. Urang teh dek hubungan wudu heula mu wudu laju salat 2 rakaat laju maca kulhu 1000. Osok entemu cak ibu-ibu angel gitu mah.
lamun kebal teuin geus teu kudu maca kulhu geus wudu bae laju salat 2 rakaat aya eueuh keneh bae ya Allah geus kajeun lah teu kudu salat 2 rakaat asal wudu be memehna aya innalillahi cak ibu-ibu boro-boro kos kitu kiai bundeukna ge tanjeunna tilok babajo aja Masya Allah ya minimalna orang maca bismillahirrahmanirrahim lantaran sing hade bu di bobogaan salaki ibu aya setan nongkrong setan aya setanan mangkaning botak setanan ih lamun teu maca bismillah hubungan ka jero nyana setan ilu ka jero keluar sperma atuh bakalna setan ge keluar sperma jadi anak bakal campur anak urang jeung anak setan Masya Allah burusut lahir teh ya ieu percampuran antara anak urang jeung anak setan ieu kan sulit ngajadikeun generasi anu bener-bener manusia nu diridhoi Allah lamun anak urang generasi tersebut campur antara anak jeung setan duh kiai ngabedakeunna kumaha eta teh ya mun campur jeung anak setan campur eta di titah salatna buandal jasa buandal Masya Allah aya daek kapaksa sugan teh mah kanggoan pangajian horeng main PS tah eta waduh kiai atuh kunaon kakarak ngomong kuari tah lamun urang maca bismillah mah maca bismillah bismillahirrahmanirrahim pasti setan kabur Masya Allah ragag setan mantak jajal kayak lamun hubungan mulai ya horenganan titah maca bismillah ku kiai bismillahirrahmanirrahim kau denge barang didelain setan orang salaki ibu nu ragag ya Allah ya Rabbi mantakan yuk ciptakan generasi nu bener-bener manusia ketika urang geus bener-bener jadi manusia insya Allah bakal kadituna generasi manusia malaikat anu diridhoi Allah subhanahu wa ta'ala nu mana manusia generasi ieu teh malaikat manusia malaikat anu manusia benar-benar takwa ke Allah subhanahu malaikat teh adalah makhluk anu paling takwa ke Allah imtisalu awamirillah selalu nuturkeun naon nu diparentah ku Gusti Allah wajtinabu nawahi ngajauhan larangan Allah moal aya bejakna malaikat teh maksiat nu aya ibadah aya ibadah malaikat ku Allah timulai dijieun nangtung ila yaumil kiamah aya malaikat nu dijieun ku Allah timulai dijieun ruku be ila yaumil kiamah datang ka poe kiamat aya nu diuk be ieu teh kasaksian ku nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad saat di mi'rajkeun ka luhur langit manggih malaikat nu salatna nangtung bae aya nu salatna ruku bae aya nu salatna diuk bae aya nu salatna sujud bae Masya Allah ieu lah golongan anu takwa ka Allah maka urang manusia ketika nuturkeun parentah Allah takwa ieu sarua jeung manusia malaikat alhamdulillah titah salat ku Allah johor pohar muhdori langsung ke masjid salat tuh jadi manusia malaikat eta balik di masjid mampir ka imah rangda atuh jadi setan deui tah mah ya Allah ya Rabbi tuh titah ngaji ia adalah manusia malaikat titah puasa ia adalah manusia malaikat
termasuk orang ayana kumpulan di dia ngaji ngingat-ngingat sejarah perjalanan Nabi orang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah di malam ieu urang ngajadi manusia malaikat, amin ya robbal alhamdulillahirabbil alamin. Tuh malaikat mah pan dicicingkeun ge di langit, aya nu cicing di langit ka hiji, aya nu cicing di langit kadua, aya nu cicing di langit katilu. Lamun urang ku Allah subhanahu wa ta'ala dijadikan manusia malaikat, atuh moal aneh ketika orang bakalna dihiberkeun ka langit kahiji kadua katilu sesuai kejeng darajat atau makom urang. Mudah-mudahan be urang bisa dihiberkeun ku Allah. Geus siap-siap mau pulang di dieu ancolok-ancolokan. Tanya ku babaturan, kunaon mau ancolok-ancolokan? Sugan hiber ye. Teu beh horeng lejeuna mah ancolok-ancolokan panjal kuntil anak. Masya Allah aya kiai jelema anu geus eta teh okos malaikat atuh aya dibere istimewa atuh sangat. Ulah jauh-jauh di dieu baheula leuweung geledegan nyaho geledegan leuweung geledegan di eusina di dieu teh ku dedemit aya anu ngarupa maung, aya nu ngarupa orai, aya nu ngarupa bermacam-macam dedemit di dieu. Di dieu teh aya Abah Jahyan. Ieu nu araya di dieu teh rata-rata zuriat Abah Jahyan. Mudah-mudahan be urang ka aku, amin. Ieu kan pohara luar biasa. Abah Jahyan lantaran dek ngalaksanakeun ibadah atas perintah Allah melalui lisan nu jadi guruna pamitan kanu jadi pamajikanana. Tuh pamitan kanu jadi pamajikanna harita bejana karak boga anak opat. Abah Agrat, Abah No, terus hade Abah Ali Hasan, jeung awewe nya. Saha awewe? Abah Ibu Enting tuh opat. Abah 5 berarti. Berarti boga anak 5. Abah Jahyan boga anak 5. Pamitan ka pamajikan. Nu ditanyakan kieu ku pamajikanna, "Kakak, yesih kahayang sorangan apa atas perintah Gusti Allah melalui lisan nu jadi guru?" Cak Abah Jahyan, atas perintah Allah melalui lisan nu jadi guru. Oh ridho ditinggalkeun ge mangga ke urang kapanggih di sorga bae. Masya Allah kan pohara. Coba RT Arif bebeja ka pamajikan. Bebeja ka pamajikan. Iya kakak kawin deui ka hayang sorangan apa eta teh emang nafsu apa emang ieu teh ke lillahi taala. Cak RT Arif lillahi taala ieu mah beh dipantogeun ukuran kaulu. Tah pohara kan luar biasa. Masya Allah, ahli-ahli Allah makos kitu pemikiran hirup di dunia. Pan eta dek ditinggalkeun ku salaki bari beujeng boga anak 5 bari jeung laleutik keneh kan harita teh betapa tabahna anu sangat luar biasa. Makolot urang berarti kan uyut urang baheula betapa tabahna. Ieulah manusia anu ku Allah diangkat darajat. Wah, Abah Jahyan samemeh ninggalkeun lembur ieu dedemit salembur doyong teh digerokeun kabeh. Dedemit kabeh digerokeun. Indit dia ulah ngaganggu anak turunan aing, ulah ngaganggu incu-incu aing. Indit di dieu. Heup, Masya Allah bejana eta dedemit nu rupa-rupa orai anu rupa kupu-kupu macam-macam ieu dipindahkeun ke alas roban Jawa Tengah ka ditu. Haliber kadeule ku masyarakat di dieu.
hiber beuh Masya Allah tuh bisa kos gitu kan. Coba RT Arif jajal dedemit groken sena indit di lembur ulah di lembur helanan saimah be teu daekeun indit ditanya dedemit kunaon terek indit ji atuh RT na batur kula atuh urangna geus atuh urangna jadi dedemit atuh hese moal daekeun indit. Masya Allah lamun urangna jadi dedemit kayak pamajikan urangna jadi dedemit anak urangna jadi dedemit katirugna tetangga urangna jadi dedemit atau keluarga dedemit sama keluarga setan. Ya Allah ya Rabbi, maka yuk kembali jadi manusia malaikat anu sangat luar biasa. Dedemit di lembur iya diusir ku Abah Jahyan muncul terus ke dia putrana ayah Abah Agrat di dia Abah Hajino jeung sajabana Masya Allah indah luar biasa. Mudah-mudahan be urang kabawa ku kolot urang, amin ya robbal alamin. Tuh lamun jelema kadenge ku jelema anu teu yakin karena urusan masalah karoma, teu yakin karena urusan masalah umpama mukjizat atau maunah anu aya di para kiai, ketika diomongkeun pasti ngomongna alu itu alu. Naon halu? Halu mah tukang iya halu bah. Nggon nuturan pare. Ya Allah, geus ulah di layanan nu kos kitu mah cekal pantogeun cenah modar. Hartina pantogeun akidahna lain pantogeun jelemana, beusi bener lajuna jadi teangkeun deui. Sing ade ya Allah ya Rabbi aya keneh kiai aya didoyong keneh, didoyong. Kurang kabeh mengenal Kiai Ahmad Khairun. Anu ngaran aslina Kiai Ahmad Nafis, katalah Bapak Ahmad Khairun. Beh Masya Allah mejehna euker tarnang masyarakat kunaon tiba-tiba aya serangan musuh, tiba-tiba serangan musuh kan langsung digerokeun ku Kiai Ahmad, waleh berangkat perang. Waduh Kiai beteung candahar lapar tuh atuh kumaha deuk perang nari lapar beteung mah berangkat kau Masya Allah lantaran ieu musuh geus sangat luar biasa. Ayeuna kan kapaksok waweh siap Masya Allah tek tempur di medan laga atuh pan ditembak ku musuh kunaon eta peluru jara di roti. Ih atuh mantap watu eta parebut roti lajuna. Asana urang ge perang kos kitu mah daek asana. Ya Allah, cak modori siap perang, siap berangkat tembak dedet paraeh kabeh. Gusti agung ieu istimewa kan. Peluru jara di roti. Ya Allah. Atuh didahar teh beseubeuk teh eta kaget. Ya Belanda kapi tangangeun Belanda nyana keur kapi tangangeun saat we atuh kan babari urang make bambu runcing tinggal nojosan bae paraeh kan Belanda. Masya Allah ieu jelema nu geus diangkat ku Allah manusia malaikat henteu kudu jauh urang pindah di tah ka lembur tatangga urang Gelam aya Kiai Samaun didinya. Bener Kiai Samaun wah luar biasa diudag ku Belanda tak belumpat Ki Samaun teh asup ka gerbong kareta blues tangkeun ku Belanda. Begitu diteangkeun ka Belanda eta teh ka gerbong kareta kunaon pinuh gerbong kareta ku Ki Samaun kabeh. Sabar eta coba eta mana nu asli mana nu palsu coba bingung Belanda ge. Ya Allah ilmu eta lamun dibikin ka RT Arif bahaya ya Allah. Di popojok itu aya rangda aya RT Arifan, belah ditu aya rangda aya RT Arifan.
di imahna aya deh bahaya mantakan teu dibere nya nama besi disalahgunakeun tah perang kisamaun di gerbong kareta nyana kabeh bisa aya 20 bisa aya 30 kan manusia malaikat kunaon bisa istimewa seperti itu lantaran geus ibadah ka Allah subhanahu takwa tilok maksiat sapopoena ibadah anu sangat luar biasa atuh jelema kos urang ibadah dibere istimewa ku Allah atuh komo ulah aneh nabi urang manusia termulia manusia terabdol abdolul makhlukot abdolul makhlukot abdolul makhlukot anu sangat luar biasa dibere ku Allah Isra minal masjidil haram ilal masjidil aqsa terus mi'raj keluar langit teragu satai kuku acan jelas atuh tuh manusia nu biasa bae ketika takwa ka Allah jadi manusia malaikat bisa dihiber-hiberkeun ku Allah sehingga istimewa di dieu Abah Jahyan Abah eta teh Ahmad Hairun termasuk bejana Abah Agrat ge digarong baheula di dieu teh digarong teh ternyata eta garong teh ya moser terus bemoser teu daekeun nyampe moser be datang ka isuk-isuk ditanya cenah eta nyana pajar cai jadi nyana teh moser teh ngojai jadi kadeuleuna cai jero ieu mah teh ngojai be teu datang-datang. Ya Allah barang barong datang kayak mah RT Arif dia tewak diojaikeun RT Arif tuh anu mantak diojaikeun kunaon atupan manusiana kelas kotok ngana mah tah ieu mantakan kembali hartina ragap awak urang yuk seuna tina kelas hewan seuna jadi kelas manusia tina kelas setan seuna jadi kelas manusia eueuh deui urang supaya urang ngalobakeun ibadah ka Allah moal bisa ibadah ka Allah lamun teu make ilmu teu bisa ujug-ujug ilmu teu datangna lamun urang henteu ngaji maka ayana generasi santri didoyong ayana generasi ustad didoyong ieu bagian anugerah ti Allah subhanahu wa ta'ala jang memanusiakan manusia anu dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan di kampung Doyong muncul manusia-manusia malaikat amin muncul para santri-santri amin muncul para ustad-ustad amin muncul para kiai-kiai anu insyaallah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala mun geus jadi manusia anu malaikat moal aya ragu moal aya bingung moal aya bimbang moal aya galau tah judul di dieu urang menta supaya ulah aya kabimbangan ulah aya kegalauan maka jauhkeun tina sifat jahil bodoh jauhkeun tina sifat hayawan tina sifat syaiton supaya orang benar-benar jadi manusia amin ya robbal alamin kata kuncina hiji yuk gebrag anak urang incu urang termasuk awak urang seuna daek ngaraji nya amin ya robbal alamin alhamdulillah di dieu aya Kiai Oman nya insyaallah ke kiai-kiai nu lain termasuk di lingkungan doyong-doyong ieu hayu pinuhan imah-imah ustad majelis-majelis taklim supaya anak orang mengenal Allah subhanahu wa ta'ala tajang supaya orang dibere jembar rizki mudah-mudahan be orang dibere jembar rizki dibere panjang umur jang ibadah ke Allah supaya dibere tenang orang baca wiridan hasbiyallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir unggal tiap sholat setiap bada sholat sabaraha kiai minimal nahiji atawa orang 3 kalinya keur santeu-henteuna setiap bada maghrib atawa subuh komo tadi unggal manta sholat mahnya yuk orang babarengan kabehan maca hasbiyallah wa ni'mal wakil
Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Mun kula ngomong ajaztukum, jawab qabiltunya ajaztukum. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan orang kasorot hidayah daek salat, kasorot hidayah daek maca hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Mudah-mudahan terus sosorot hidayah selalu nyampe ke awak orang, sehingga orang diridhoan Allah subhanahu wa ta'ala, ngajadi manusia malaikat anu bener-bener aya dina kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Bibarakati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dicukupkeun sakieu, mudah-mudahan aya manfaatna, mudah-mudahan aya barokahna. Kula geus teu asa-asa jeung urang doyong kabehan di dieu karena masih saranggeui sabondoroyot, masih keturunan Abah Jahiannya. Kula termasuk ke RT Arif geus teu asa-asa, kamu ka Astohari kabehan di dieu. Kaula memang babaturan ti leuletik anu sangat luar biasa. Mudah-mudahan be urang bisa babarengan di dieu, babarengan di alam akhirat. Bareng ke jeung kolot-kolot urang, jeung guru-guru urang ka sorga Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ya aliyu ya kabir, ya sami'u ya basir, ya latifu ya khabir, ya farijal hammi wa ya kasifal gham, ya man di abdi yaghfir wa yarham. Dafi al balaya Allah, dafi al balaya Rahman, dafi al balaya Rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.